Hiji si iblis lam yakir bidan bi alam yang arif bihi ala nafsihi.
Hiji si iblis teh ibu pangna jadi cilaka, bahkan dilaknat di neraka nagelanggeng. Hiji si iblis teh kupeda tengaku karena dosa. Bisi ima diulang aya sifat kitu gitu. Jadi urang teh terumasa, bahkan geus dosa oge tengaku eta teh naon? Dosa tayata teh sifat iblis anu matak nyilakakeun. Matak panghadena jalma mah geus we rumasa loba dosa. Walaupun urang teh ceuk doir mah asa henteu cenah ustaz zina mabok maling maehanana oge. Tapi kan di luar eta urang terkadang dosa nu teu karasa nya. Dosa nu leutik tuluy-tuluyan jadi badak. Matak alusna jalma mah kitu we minimal ngaku urang teh pendosa. Loba pendosa anu jadi wali Allah gara-gara tina ngaku dosa. Mata leungitkeun sifat-sifatan anu aya dina hate urang di mana-mana urang teu merasa naon? Dosa. Sabab eta teh sifatan iblis anu mata nimbulkeun kana cilaka. Tak usahakeun keur urang mah ya Allah rumasa abdi jalma tukang doraka tukang maksiat. Paham teu para ibu sadayana? Matak sok aya istilah kitu urang teh kudu ngabersihkeun hate, ngabersihkeun diri sapoe sakali, aya nu saminggu sakali, aya nu sabulan sakali. Nu disebutkeun naon namina teh? Istighosah. Nu disebutkeun naon namina teh? Riyadhah. Eta teh supaya urang merasa hina gitu. Maksud merasa hina dirinya itu bahwa urang teh pendosa. Bisi lamun urang katimbul karena watak jeung sifatna iblis anu dilaknat ku Allah. Kartos teu para ibu sadayana. Kadua, si iblis pangnati soledad bahkan langgeng dina neraka si iblis mah walam yandin. Ae walam yahzan ala dan bihi. Si iblis mah teu ngarasa nalangsa ketika sabada geus dosa. Bisi diurang aya kitu ieu watak atanapi perasaan kitu. Jadi lamun urang geus maksiat ibu kudu sedih. Tapi lain berarti sedih teh ceurik nya ibunya. Tapi eta mah sedih mah naon ceurik mah sebuah tu buahna gitu. Ciri jalma anu sedih teh ceurik, tapi teu berarti kudu ceurik wae gitu. Paham teu? Minimal hate teh ya Allah sedih abdi geus doraka. Nah gitu. Tah si iblis mah eueuh kasedih kitu teh gitu. Padahal elmuna mah nyagara ibu si iblis teh loba elmuna mah. Dibanding jeung urang ya loba keneh iblis elmuna mah. Ngan kulantaran eta teh teu merasa sedih ketika geus doraka. Bahkan urang mah terkadang geus dosa teh bangganya. Contoh urang geus ngahinakeun nganyeri batur rasa aya kepuasan dina diri. Eta teh bahaya nya. Boro-boro aya sedih lah begitu mah. Nu aya berlipat ganda dosana teh. Jadi leungitkeun sifatan-sifatan di urang bisi aya di urang sifatan iblis ketika geus maksiat teu merasa sedih-sedih aja. Ku geus dosana kitu. Kartos teu para ibu sadayana. Katilu si iblis mah walam yulam mah nafsahu ala pilih. Katilu si iblis pangnat cilaka itu dilaknat ku Allah. Si iblis tenyacat kadirina. Jadi tekiya ya geus dosa teh. Diri teh kunaon? Nah. Jadi teu merasa bahwa diri teh goreng. Alus we padahal geus naon? Geus dosa. Bisi ieu mah diurang aya sifatan bahwa urang teh teu pernah nyacat kana diri. Coba carekan kali-kali mah awak urang teh bari ngaca ibu. Hei panon, itu kan cek urang teh nya. Sia teh tong maksiat. Itu kan osok ibu nyarekan ka diri.
salaki osok tara. Pelong wajah urang teh ngaca ibu. Urang mengaca teh kan demi kecantikan we. Tapi teu melong ngaca diri urang teh nyacat babadan urang gitu. Hei lisan siate teh ngomongkeun goreng wae. Gitu. Sabab maneh teh bakal diduruk kana ku neraka lamun ngomong goreng. Gitu. Ningali ceuli hei ceuli ulah ngadengekeun maksiat. Hei leungeun ulah ngadengekeun maksiat. Osok ibu gitu tara bari ngaca. Ah paling kieu we mun wah dihapas gitu jiwa matanya kulit ngaca jadi bodasan di chat bahkan hayang bodas. Coba ibu orang diajar ngaca dirinya ya termasuk itu simpuring termasuk simpuring mengobrol apa nggak semua jengna jengdes waktu nah orang ngaca diri gitu. Supaya orang teh jauh tina maksiat dijaga Allah. Mun ningali beuteung, kadang urang mah ah ningali beuteung teh langsing ya. Kali kitu kan ngaca. Hei beuteung, kade ulah kadaan nu naon? Haram. Sok carekan awak urang teh sebelum nyarekan patuh, carekan kula awak urang. Sagala dituang hae huntu ulah sagala dicapek untungnya huntu gelasnya ibunya lamun huntu leles aduh gitu. Masyaallah jadi urang ngaintropeksi lah ibunya diajar nyacat diri urang tah si iblis mah teu pernah padahal manehna teh geus maksiat ka Allah gitu geus takabur ka Allah tapi teu merasa manehna teh salah teh eta nu paling bahaya teh ibu nu salah teu rumasa salah leuhung anu istilahna teu salah mah nya teu rumasa salah ge wajar ieu mah teu masalah teu rumasa naon salah naudzubillahi min dalik bisi ieu mah para ibu sadayana diurang aya sikap seperti kitu leungitkeun sabab eta teh sifat iblis. Dilakukan orang diaturkan jeng iblisnya. Daek teh ibu. Temboran jeng iblis ibunya. Jeng jelema tukang maksiat ilmu. Diaturkan teleres teh. Apalagi ya jeng iblis. Itu bisi orang kasebut. Nah berbentuk jelema. Tapi sikap paripola jeng hati seperti ke iblis. Naudzubillah amin. Tahu orang jauhan. Tapi aji teh kurang. Terangkan kusim kuring teh. Itunya. Termasuk ia termamatahan diri pribadi. Kaopat si iblis ma walam yang zam alat taubat wa qanat. Si iblis ma tengah jam erek tobat. Jadi geus dosa teh geus we gitu. Bisi gitu diurang geus dosa teu aya istilah hayang niat tobat mau dibilang. Atanapi geus dosa wa qanat putus asa eta leuwih parah deh. Iya, ya, orang harus kagok lawan maksiat harus tekudu mau tobat kagok masukkan neraka aduh kata jelema sanggunah naknya naudzubillah kamu orang buka watak sikap itu ibu ulah ibu ulah putus asa jeung aya istilah orang kudu ngajam misalnya dosa orang naon si kira-kira bu sok ngaku atuh kan tadi kan kudu ngaku naon kira-kira bu anu pernah lah nosok diimah tentang laut jauh-jauh. Nosok ibu misalnya kasalaki terturut misalnya. Bahkan kasalaki itu aja kesel lah. Kesel kasalaki itu. Musep wae misalnya. Hari laut diberi ini jem dong misalnya jem pinang. Hari udat yang asin. Kesel itu kasalaki itu. Asa hayang jadi laut cek udah. Nosok aja kesel ibu kasalaki misalnya. Tanya tata dosa bu. Nah, sabada ulang sok aya kesel, ya kasalaki. Itunya, kasalaki kesel, dah tuh usaha wae ya. Ci, langsung istighfar tuh gusti abdi tobat. Ngajam kayak ngomong kona sholat duhur, arek lila sujudna. Sholat asar, arek lila sujudna. Dengan catatan karena arek
nobatan dosan tadi geus pedak geus aya kesel ka salaki. Kudu kitu. Kartos teu. Jadi kudu aya urang ngajam. Kan aya niat aya ngajam nya. Ari niat mah ibu prak migawe kitu. Urang niat bari prak naon? Migawe eta niat namina. Ari ngajama encan pagaweana mah dilakukeun ngan geus aya maksud urang téré ngalakukeun tobat eta ngajam namina. Kartos teu paribu sadayana. Matak ibu tong bahasana niat ah abdi mah ngajam erek nya ah ka yatim. Berarti eta mah encan nya ahna merekna ka yatim teh karek ngajam lain niat ibu kan niat mah naon? Geus bari prak ah abdi mah rek nya kana yatim bari sok merek ka budak naon? Yatim naon? Tah cau muni barada galus ieu cau. Kartos teu Bu. Tah jadi aya niat aya ngajam. Jadi misalna aduh ningali kobong ieu kumuh keneh ah ngajam tah berarti encan. Niat kitu diganjar teu Bu. Diganjar teu. Diganjar Bu walaupun teu ngalakukeun. Jadi niat alus ngalakukeun we. Kartos teu. Walaupun urang teu ngalakukeun. Dan kemah awal akhir berlaku orang tengah jam wainya teprak-praknya. Kartos teu. Ngan ku ngajam oke geus meunang ganjaran eta teh. Komo lamun dibarengan ku niat bari prakna. Tah dina maksiat oke ibu kitu. Urang kudu aya ngajam rek tobat. Matak ibu dina sujud terakhir ketika salat teh rada lila minimal. Ngarendahkeun diri urang ka Allah tobat. Paham para ibu sadayana? Wa qonata min babi daroba wa ta'aba. Nyakitu deui kade nu paling dipikapaurkeun ulah sampaikakeun urang putus harapan. Atanapi ku badan geus ngarasa capek urang. Contoh, urang dibere gering geus putus harapan we ka Allah teh. Kitu nya. Karena udah bilang, isi ku keringna lain karaka menang ganjaran, tapi karaka menang siksaan. Paham para ibu sedaya itu? Urang cek tadi diberek salaki goreng ada terudek koe, bisa nanya kesel, ah putus asa, kesel, kesalaki ini semua diurus. Nga doa ngal poeta, ya Allah, payah kesel aja. Taulah ibunya. Justru urang tuli nga doa mahadeh, muhadeh. Walaupun dina buktina urang teh kakeunaan asa teu meunang we hirup. Tapi tetap ngadoa masih terus. Sebab suatu saat Allah bakal mere nu alus kaya ta para ibu sadaya. Beda jeung Nabi Adam. Ari Nabi Adam pangna bagia kitu daripada si iblis padahal lahirna diciptakeun heula keneh si iblis di surga nage meunang heula keneh si iblis. Ari Nabi Adam mabe dia ngan pedah Nabi Adam oge bagian nanti ku pedah lima di hiji Nabi Adam akoro bidan di sebalik nanti si iblis Nabi Adam ngaku karena dosa jadi nges dosa teh ngaku gitunya rumasa bahwa diri teh nges ngalakukeun dosa mata panghadena jelema mah nu rumasa panggorengna jelema anu asak gitu. Mata cing rumasa bu. Jalma anu dibere karumasaan ku Allah dina manahna, dina hatena bu. Bisa jadi wali bu. Bisa jadi wali Allah. Ari wali Allah teh naon cing? Kakasih. Ari ulang jadikan, dijadikan kakasih Allah hoyong teu bu. Hoyong leres teu. Sanu alim. Sadayana ge ho. Hoyong jadi kakasih Allah. Dicintai Allah, nikmat bu, nikmat jalma anu dicintai ku Allah. Walaupun eta jalmi teh dohirna teu gaduh pangkat lah, teu gaduh kedudukan, teu gaduh jabatan, tapi anjeuna merasa bahwa anjeuna jalmi anu rumasa dosa, itu bisa jadi kakasih Allah. Artos teu, da ieu mah ngan saukur dohir ibunya hiasan unggul contoh.
simkuring jika nak sok disorban ngawuruk dohir hiasan unggul punya da anu ku Allah ditinggali mata hate-hate ibu-ibu anu boga rasa rumah sadoraka hartos tebu eta boa-boa ibu-ibu anu ngupingkeun ayeuna nu balaresi hatena anu dicintai ku Allah belum tentu simkuring mata kelamun ibu-ibu ka surga nya di dieu guruan simkuring mun ka neraka penyantong tong di guruan teu bisa paham. Paham tuh para ibu sadaya enggak? Jadi tanamkan. Urang diajar ngaji diri seetik-seetik ibunya. Kadua, dina masalah Nabi Adam, Rabbana dolamna angkusana wa ilam takdir lana wa tarhamna lanakunana minal khosirin. Kan doa lagi gitu ya Nabi Adam. Rabbana duh pangeran abdi. Dolamna dolim abdi. Gitunya. Angkusana kadiri abdi. Wa ilam takbir lana lamun gusti tengah hampura ka abdi. Wa tarhamna jeung gusti temikanya ami ka asih ka abdi. La lakunana minal khosirin. Yakin abdi teh bakal termasuk jadi jamaah anu rugi. Gitu kan maknana ibunya. Robana dolamna teh. Hartos teh. Jadi urang teh geus dolim bu ka diri. Tanpa disadari urang teh geus dolim ka diri. Sabab urang geus wani ngagunakeun badan, ngagerakeun anggota badan dina lain parentah. Eta teh dolim ka diri urang. Matak ceuk Nabi Adam ge lamun teu aya hampura Gusti rugi urang teh. Hartos tuh bu, ngagerakeun badan lain dina parentah geus dolim urang. Ari dolim teh naon bu? Nempatkeun hiji perkara lain dina tempatna. Wan usyai'in fi ghairi mahalihi gitu kan. Urang boga kopeah, boga tiung dipake dina sampean, eta dolim. Gaduh sendal pedah mahal argana indian karpil disusun dolim ibu. Jadi soksana jan harga kopeah 50.000 dina mastaka. Soksana sendal 200.000 nya dina sampean. Hartos teh. Eta adil anu dolim mah dibalikeun. Tajiga kitu bu. Ayeuna urang di dunia ceuk Ibrahim bin Adhamah hegae arek-arek maksiat mah ka Allah ngan sakrat marane ulah cicing di tempat Allah jeung ulah ngadahar rezeki Allah. Ceuk Ibrahim bin Adam kitu bu ulah mali tasawuf. Rek maksiat mah hegae cenah. Ngan ulah cicing di tempat Allah jeung ulah ngadahar rezeki di Allah. Cih kira-kira ulah manggih moal tempat anu salian dinu Allah. Asa moal lina asa deui yakin mo. Ata nabi nuang rizki salianti ti gusti moal ibu moal menakan moal ayah rizki salianti ti Allah soksan aja dia cawo jemulen ti si ibu anu atau seja anu tetap hakikat nama ti Allah ngeres deh cawo cina abdi nu melak cawo na ada nu ngajadikan saha cina ulen abdi anu melak arena ada nu ngajadikan saha ke moal ayah tempat anu mana eta tempat teh jeung rezeki anu mana eta rezeki teh lian ti Gusti. Berarti ceuk lamun dimakfum pantes teu urang maksiat. Pantes teu urang maksiat. Teu pantes berarti anu maksiat dolim teu bu. Jelas dolim bu nya. Bari dolimna teh ka diri eta teh. Komo lamun urang resep ngahina, ngagogoreng, ngarendahkan batur. Eta mah jabak dolim ka diri, nya dolim ka batur. Lipat bu ganjarana. Masya Allah ibunya. Tak udah-udahani urang mah ditakdirkeun awak badan teh pake tohat. Menta ka Allah teh kitu we bu. Jadi cek. Ayeuna guru simkuring. Lamun hayang dicungkonan urusan dunia, cenah pentah heula urusan akhirat.
Ayo lama kan urusan duniawi harus dipentate panggulah nama ibunya. Urusan akhirat mah di nomor dua ke kadang. Jadi pentah lagi aja kebahagiaan di akhirat. Mata bijaksana ulama namanya ayat doa robana atina di dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Mata pentati Gusti abdi mau husnul khotimah lawe. Engges menta husnul khotimah dina runcingan doa ieu mah kakara menta rezeki. Mata dina doa ieu ge salat robbighfirli menta ampun heulanya. Engke kakara tengah-tengah warzuqni gitu kan? Leres teu menta rezeki. Nandakeun bahwa payunkeun urusan akhirat anu jangka panjang. Dari urusan rezeki mah jangka pendek bu eta mah. Jadi urang menta rezeki teh saolah-olah salama hirup we di dunia gitu anu di dunia sementara. Tapi lamun urusan akhirat eta mah menta rezeki jangka panjang. Mata pantes heulakeun urusan akhirat ke urusan dunia bakal nuturkeun. Paham para ibu sadayana teu? Nah gitu. Kadua, Nabi Adam mangna bagia wanadama alai aidan. Nabi Adam sok nalangsak. Ayeuna anu kudu dituturkeun mah saperti anu dilakukeun ku Nabi Adam. Jadi ketika dosa teh nalangsa Bu Gusti abdi teh geus dosa abdi teh geus maksiat hapunten abdi Gusti. Sok diajar Ibu urang ngobrol jeung Allah duaan seolah-olah gitu lah. Ya di tempat salat Ibu osok gaduh tempat salat kan di bumi-nya. Paranti saha eta teh Bu? Paranti ibu-ibunya kan salaki sok miluhan gitu teh. Milu salat dirinya. Benar kan di masjidnya. Ya sok milu panti salat urang sok milu salat dirinya nya. Nebeng laki urang teh tah di musala urang teh Bu. Urang ngobrol jeung Allah Gusti, hapunten nanti. Gitu kan. Abdi seueur dosa. Gitu nya. Lemahkeun diri teh. Hinakeun. Matak nomor katilu cek Nabi Adam walama nafsah. Nabi Adam sok nyacat kara diri. Gusti abdi teh boga soca dipake dorang boga bisa dipake maksiat parangan dipake doli sampean dipake nahina malengkakin karena perkara anu dilarang Gusti. Untung ku Gusti badan abdi henteu digeringkeun padahal abdi teh osok dosa. Kantos lu ngobrol jeung Allah itu ngabejakeun laporan ka Allah hayang diampura dosa ku saha? Ku Allah. Sak ibu bersihkeun urang tina dosa sok we cobaan dunya. Sa Allah sagala rupi geus bersih tina dosa. Wallah ge bakal dipikirnya. Tak urang sewang-sewangan, urang masing-masing ngabersihkeun tina dosa. Wa asra'u fi taubat walam yaqnat mir rahmatillah. Nomor kaopat, Nabi Adam sok gancang tobat. Ketika ngalakukeun dosa, mata tong poho ku istighfar manya minimal lisan lah istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Eta teh kudu. Acana dosa deui, nya istighfar deui. Dosa deui, istighfar deui. Tuluy kitu. Da urang mah kadang hese nya ibunya hayang jauh tina dosa teh. Kahiji urangna teu niat, kadua urang lingkungan jeung jelema gitu. Ari ngaran lingkungan jeung jelema teh sok aya ti dosaeun Bu. Ari ngajauhan jelema da sok kadang butuh di ka jelema. Laras teu Bu. Matak para wali mah sok ngajauhan jelema, sok kaleuweung nyumput eta teh bakat mung dosa Bu. Tapi da sisi lain geuning ternyata dina buktina jeung jelema di bisa nimbulkeun kana ayana tangting tambah-tambah ibadah teh Bu. Jadi kumaha bareng jeung jelemana jeung kumaha jelemana meureun nya.
Contoh, urang jeung jelema sok aya pidosaeun wae ibunya. Sok aya wae diomongeun jeung jelema mamuhnya. Bahkan kadang mah lain jeung batu jeung dulur diomongeunana teh. Tapi terkadang jeung jelema di urang teh aya pitoateun, pitambah menimpah ganjaran. Hartos teh Bu. Contoh kieu Bu jeung jelema pidopi pitoateun lah, pitoateun heula. Ibu ngabangun masjid madrasah kobong, ci eta butuh ka jelema teh. Jelas pasti butuh ka jelema. Jadi jelema-jelema teh nya anu bijeuna ti mama eta teh kan nya. Ngabarantu jadi kabeh ibadah. Yang tempat ngaji teh berarti eta mah ku ngahijina jeung jelema pi taatuh. Hartos teh. Aya di jeung jelema campur gaul jeung jelema ruang riungna teh pi dorakaeun. Di mana ruang riungna lain ngaji, ngagosip. Ngaruang riung perjanjian Bang Emok tah eta. Saya berjanji. Aya ibu Bang Emok kitu kan? Kan ngariungnya. Eta ngariungna kan aya pimaksiateun gitu. Atawa ngariung bari jeblak kumonya bari metis ngagogoreng. Tatangga nu lain tawa goreng salaki eta teh ruang riungna ngahiji jeung jelema pidorakaeun. Jadi sok ruang riung ngahiji jeung jelema tapi anu pi pitoatkeun ulah pidorakaeun. Hartos teu para ibu sadayana. Matak cing loba ibu ruang riung dina ngaji. Salajengna Nabi Adam walam yaknat min rahmatillah. Nabi Adam teu putus asa dina rahmat Allah, kan si iblis mah putus asa. Padahal si iblis lamun tobat ka Allah teu putus asa sabada ketika dititah sujud bakal dihampura, tapi kulantaran anggeus agok kuring maka agok borontok. Itu nya moal tobat. Akhirnya si iblis dilanat. Nabi Adama ibu ketika doa kate langsung anjeunna yakin kana rahmat Allah. Ibu ari urang diung di dieu rahmat Allah sanis. Rahmat Allah Bu. Urang di dieu ngariung teh rahmat Allah ieu teh kanya Allah. Ulah teu boga rasa dipikanya aku Allah ulah teh. Kade leungitkeun aya kretek dina hate urang bahwa urang teh Allah teh asa teu merhatikeun urang. Ada ibu leungitkeun eta. Urang teh moal poe moal detik moal waktu, tiap detik tiap jam tiap waktu. La ta'khudhu sinatun wa la naum kan Allah. Allah mah tara nundutan jeung tara sare Bu. Beda jeung urang nya. Urang mah pagawean nundutan atawa sare. Lamun Allah nundutan jeung sare ibu ancur makhluk Bu. Kulantaran Allah teu nundutan jeung teu sare mantak makhluk teh. Itunya berjalan wae kabeh dipikanya aku Allah. Pengborani muslim Bu, kafir ge dirahmat ku Allah. Kafir eta teh. Apalagi urang muslim. Ta urang dikersakeun di ieu teh bisa kieu teh rahmat Allah Bu. Ta merasakan urang dibere rahmat ku Allah, tuluy ngayakinkeun bahwa anu mere rahmat Allah, pahala eta teh Bu. Gede ganjaranna. Nah, mudah-mudahan we rahmat Allah tuluy-tuluyan kana ka urang. Di urang ditakdirkeun urang teh teu eureun-eureun ngaji. Hartos teh Bu. Tak doakeun nya sim kuring. Salamkeun Allah. Cing tuluy-tuluy we ngaji gitu. Cing tuluy eureun-eureun ngaji, ke eureun-eureun teh urang geus eueuh nyawaan lah. Nya. Sim kuring lamun geus eueuh nyawaan, ibu lamun sim kuring moal tek didoakeun moal. Nya kudu atuh. Doakeun aya ibu-ibu bae we atuh ketang ngawat mah ngawat. Cing palanya umur bae bari sehat punya. Amin. Cing jalem bae milik rezekina telah terasa urang meunang rahmat naon? Allah, kanya ahti Allah. Sabab mahal Bu rahmatnya Allah. Matakwa nasakitu Bu dina dinten ayeuna hiji anu kudu kurang dipelajari dina dinten ayeuna bari diamalkeun teh hiji urang kudu ngaku bahwa urang teh pendosa. Ulah sapertikeun si iblis da si iblis mah teu ngaku bahwa manehanna teh pendosa.
ya mah kali di tapakuran dijawab ku hate masing-masing. Nah dina hate urang teh aya sifat iblis atau sifat malaikat atau sifat manusia anu saleh. Kali dijawab ku hate. Nah urang geus ngaku kana dosa atau encan ngaku kana dosa. Jawabanna mah aya dina hate masing-masing. Hartos teu bu. Kadua, urang kudu nalangsa ketika geus dosa. Sabab lamun urang teu nalangsa tina dosa, berarti hati urang teh aya sifat iblis. Tapi lamun urang geus nalangsa tina dosa, alhamdulillah urang teh dibere sifat malaikat. Kartos tebu. Katilu, urang kudu nyacad kana diri. Lamun urang teu nyacad kana diri, dalam arti teu nyacad kana diri teh bahwa diri urang teh itunya asacan pernah dipake maksiat gitu kan ujug kana teh maka sifat iblis eta teh bu leungitkeun ku urang. Hartos teu para ibu sadayana. Kaopat urang kudu ngajam bahwa urang terek tobat. Walaupun dina buktina berat ngalakukeun naon teh tobat teh da tau pe hidayah teh emang naon maha tapi ngajam mah kudu rasa hayang mah da ku Allah geus dibere kabeh ge bu. Rasa kereteng hati mah dibere ku Allah deh. Tanya anu tukang maksiat, hayang teh hirup bener? Pasti jawabannya teh hayang bu. Sok tanya hatena gitu. Bener sok jawab ku anjing ku hati. Hayang teh hirup bener? Jawabannya teh pasti hayang bener. Tapi gini kita perak. Saya tak mahalana hidayah. Mahalana topik saran hidayah. Tak urat aja kudu. Ngajam bahwa urang terek. Kadua, ulah putus asa tina rahmat Allah. La taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Itu kan cek Allah dina surat Az-Zumar gitunya. Kade ulah putus asa tina rahmat Allah sabab Allah bakal ngampura kana dosa. Matak ibu ayat salah sawios anu jadi kakasih Allah kupeda dirina merasa doraka dosa akhirna manehanana ku Allah dibere taufik hidayah. Tak kurang sasarengan para ibu sadayana urang diajar nyeureukeun istighfar supaya diampura dosa nyeureukeun shalawat supados kenging syafaat rasul. Hartos teu para ibu sadayana ngahusukeun diajar urang ngobrol jeung Allah. Ngobrol jeung Allah teh bisa kumaca Quran, bisa ku ngobrol Gusti hapunten abdi, Gusti hapunten abdi. Bisi urang diuji ku Allah teh pedah urang loba dosa. Da moal aya jelema anu diuji ku Allah lamun lain tina dosa abdi. Tina dosa artos teu. Tapi ku diujina kitu nandakeun Allah teh nyaah ka urang. Mata bersihan dosa ini supaya urang ketika diuji ku Allah, Allah merek pertolongan ka urang. Da paling berat ku ketika urang diuji manis ya. Terus teu jarang syukuran, jarang eling ku diuji manis mah. Tapi lamun diuji pahit sok rada eta ge elingna natenya. Sebab kabeh ge ujian, Bu. Riyab duakum ayyukum ahsanu amala gitu. Rek nu cageur, rek nu gering, rek nu beunghar, rek nu miskin, rek nu pinter, rek nu bodoh. Eta teh kabeh ujian, Bu. Ujian urang teh keur diuji ku Allah. Hartos teu parembus sadayana. Ia simpuring ngobrol di dia keur diuji ku Allah. Itu ibu-ibu ngupingkeun keur diuji ku saha? Ku Allah. Ya. Jadi ganjaran jeung teuna ketika diuji ku Allah tergantung urang nyalurkeunana kitu. Kartos teu para ibu sadayana. Tak mudah-mudahan ujian naon wae anu dipasikeun ku Allah ka urang cing jadi ganjaran. Cing jadi kasayan, cing jadi wasilah urang menang rahmat Allah. Mataka Allah teh ulah hayang dijauhkeun tina ujian. Dah salami. Namun urang hayang dijauhkeun tina ujian berarti urang teh hayang maotea gitunya.
Da jama anu maot anu moal di kumaha mah, moal diuji di dunia mah. Kartos teh. Tapi hayang bisa menghadapi na eta ujian, anu mana eta ujian teh jadi ibadah. Kartos teh Bu. Jadi Gusti mangga abdi uji naon wae kitu kan. Diuji naon wae berbentuk materi, berbentuk panyawat, berbentuk sehat, berbentuk seueur harta, berbentuk budak soleh, berbentuk budak pangor, berbentuk salaki rodat gitu kan, berbentuk salaki bager, mangga Gusti abdi siap ngan abdi nyuhunkeun ka Gusti ujian anu dipastikeun ku Gusti teh cing jadi pahala, cing jadi ganjaran, cing jadi meunang rahmat ridho Gusti. Gitu Bu. Kartos teu. Bahkan urang ulah emong lamun diuji ku Allah. Nah samaruh simkuring anu sok ngobrol kieu eueuh ujian kitu Bu. Ah, ngan teu dibeja-beja we. Loba simkuring dia ku ujian. Wah juga senang-senang ustad mah nya kieu ka dia cenah usaha tara udud-udud we cenah. Ah, aya we ujian mah ngan teu dibeja-beja we. Kabeh geuna akur jelema diuji Bu. Ya, ngan ayah nu di beja-beja, ayah nu henteu, ayah nu api-api bunga, ayah nu api-api sedih. Kabeh kayak gitu, eh, jelema mah ibu, pasangka-sangka anu bunga mahnya, lamun sedih, pa aku, leres tuh Bu. Kabeh kayak awan itu diuji Bu, mata kurang mah minta ka Allah teh, cing jadi ganjaran, weh gitu, cing nyalamatkeun di akhirat gitu, paham tuh Bu? Nah, urang hadir ke ieu tempat teh Bu. Jadi apalkannya cara menghadapi naon? Ujian gitu. Cara menghadapina Gusti mangga wae cing jadi sama hadek gitu. Kartos teh Bu. Urang sok aya istilah geuning di imah gitu jeung tatangga nyeri hate ustaz ku si itu teh kieu-kieu. Entong, teu ngabukeun kitu aya nama Bu. Bisa teh Bu? Kieu we mah ngomong kana ku tatangga ngomong-ngomong kieu heukeun bae cing jadi ganjaran we osok kitu tara bu ayeuna osok ngaranna ayeuna aya eta sabar banget eta ibu-ibu nu kitu ya geus surgaeun lah geus ibu-ibu nu kitu mah ca Allah teh cenah kan sok berat ibunya mun aya ka gorengan teh sok aya ngobrolkeun deui kitu nya jadi we na mahal ka gorengan teh sok hese ibu eta teh nya. Matak misalnya ibu ayam anu kabagian bansos ayam henteu gitu kan ya dia broken goreng ulah Bu eta teh heukeun bae rezeki membuat aya tinu lain batur mamureun leuwih beuteuhun asap kitu teh Bu ayam itu kabagian di dia Bu nyake kumpul lah di kobong ulah urang cerik babarengan teh kabagian kartos teh para ibu sadayana jadi enak bakal nate ibu gitu mah. Jadi langsung neparem contoh. Keluarga orang teh ngariung ka gorengan, keur ngobrolkeun ka gorengan. Datang we urang sebagai kekolot misalnya sebagai perendam. Heukeun bae cing jadi ganjaran we. Buah orang teh loba dosa, ku dikitukeun ku batur teh. Atuh buah ati urang teh meunang rahmat Allah, ku dikitukeun batur. Geus tong dimasalahkeun, tong dibalas. Urang doakeun we. Cih, tiis moal ibu lamun kira-kira dikitukeun. Kurnar hapsu jelek mati, oh kumaha sih itu, wah aing cenah. Ya kan ustaz orang kumaha kan tawak ayam gitu bukan. Eta ibu imah pengalaman nyata kasih kuring bu. Ya orang kumaha kan cenah ustaz jelek mati itu kan barah orang. Bila perlu orang curi orang tenggelan. Cek sing kuring teh, tong kan baik karunya. Eta gesami umat kanjeng nabi, kudu dipikanya ah. Buah-buah dosa sing kuring. Buah-buah simkuring bakal munang rahmat Allah teh tidinya teh jelema eta sarehatna. Langsung lemah Bu jiga kurupuk kana di cai panasnya jadi dileop jadi seblak. Tah ibu-ibu teh kudu bisa kitu Bu. Ulah kalah ngomporan ieu mah. Ulah kalah ka ayeuna keur mah aya kagorengan, hooh nya kalah geus ah. Pokona mah bokona ah. Pokona mah lamun aya awewe geus disebutkeun pokona angeus. Eta teh sumber masalah badan eta teh biasa. Justru urang teh kudu ngademkeun Bu. Tapi hese nya paling berat eta teh.
paling berat eta teh hayang diiskeun teh. Teu tiis wae ibu geus banyul ku cai es. Da eta teh ibu nafsu kana teh mau dibilangnya. Tak mudah-mudahan mah urang mah cing narimakeun nya. Cing jadi ganjaran lah ibu lah. Geus cing jadi ganjaran we kitu we lah ayeuna mah. Hartos teh bu, da eueuh dieu nu diharepkeun diayakeun ku urang. Hal iwati ganjaran rahmat Allah itu nya. Kitu we ayeuna mah. Cing jadi ganjaran we, jadi cing syukuran. Tuna cuk, lauk cina tu ayeuna mah, cina tadi cina kuah. Keun bae sedekah na we kan sesana loba keneh. Buat kemah anakan deui lauk na urang teh. Tah kitu ibu siap teh ibu kitu. Lamun aya lauk urang nu maling bu. Daripada urang adat-adatan, saha nu malingna aingna teu rido dunia akhirat. Teu jadi sodako. Stres ongko. Ceuk lauk anu teu kapalingna teh, aing mah moal anakan deui geus, bakal ek paeh we ayeuna ge cenah ceuk lauk nu aya teh. Bakal kitu bu. Hayam cenah aya nu maling beuting. Itu kan ngadat aing mah pokona mah jelema eta cingcilakaeun ngagoreng doakeun goreng deui. Buah eta teh jakat urang ibu. Urang teh jakat akhirna hayang urang di kumaha? Geus we didokeunkeun bae cing dipake ibadah we kunu maling eta ikhlaskeun sedekah. Jadi ganjaran ongko. Ke anak hayang urang mun sesana ibu, ah cenah ceuk hayam teh bageur ieu jelema teh pribumi teh dunungan teh. Logan hayeuna, nakarena. Borojo, borojo, logan jeung anakan gitu kan. Tapi berat bu gitu teh nyabunya. Hese. Kamu nggak dengin misalnya, salaki misalnya kawin deh, ngus aing kadek aing, tuh bisa kia yuk, salaki kawin deh, ken baeng meren urang, tuh bisa melayaninya, mau bisa juga nanti ibu ibu ini, ngus lah ibu meli, naon teh, namun salaki kawin deh mah, meli paranti berit gini, campurkan kena kopi, nah. Paling kita ibunya mau ayam mukia bisa bu salaki ibu tuh kawin doi misalnya nggak harusnya budak SMA ken baiknya susuganan we atau begitu nanti salaki abu tuh jadi sadar jadi rajin ibadahnya nurun ayam begitu boleh dia ah dia rekam malayan paling gak langsung kailnya obat nyamuk dia remuk-remuk hijikan jam kopi. Nah gitu para ibu sadayana. Jadi emang berat ibunya menyikapi na ketika sesuatu ujian anu dibikin ku Allah ka urang. Hartos teh bu. Berat menyikapi na secara positif. Hartos teh bu. Corona mah memang mung positif tehnya, tapi menyikapi masalah mah kudu naon? Positif. Mudah-mudahan we urang ku Allah dibere nya. Manah anu selalu narimakeun anu selalu memandang teh halus ulah memandang goreng sabab capek bu urang bakal capek lamun selalu memandang batur goreng kete capek sorangan rubet lamun memandang selalu bau goreng buruk tapi lamun memandang halus mah adem bu senang we kartos teh bu bakal bunga we senang. Mudah-mudahan khusus anu hadir di tempat dibere keyakinan ku Allah, dibere hate ku Allah, pandangan anu selalu hade terutama takdir anu dibikin ku Allah. Rek pandangan ka Allah, rek pandangan ka papada makhluk, mudah-mudahan urang dibere pandangan anu positif. Kartos teh para sadayana. Mudah-mudahan manfaat muhadir di tempat dikaruatkan iman Islamna dijalembarkan milik rizkina disehatkan dohir batina dihapunkan dosana dipaparin keturunan anu soleh turu soleha budak-budak kurang cing jadi budak-budak anu sukses punya mudah-mudahan tempat anu parantos dikorbankeun ku ibu-ibu hartana tanagi emut tanana cing jadi ganjaran anu diangaranos kumurang kali di tempat pesantren ieu ya, mudah-mudahan we cing jadi wasilah ka rahmat Allah atuh sajabeh ti dinya panginten aya nu teu damang salah sawios
tatanggi urang, dulur urang, mudah-mudahan we cing dipaparin kesehatan sakumaha biasa, cing dipaparin kesabaran. Anu can istiqomah ngiringaos, cing istiqomah teu bunya, nutos istiqomah atuh mudah-mudahan we cing meningkat keyakinan jeung kaimananna. Hartos teu bu, sabab fungsi jeung tujuan urang ngaji teh supaya naik iman urang. Mudah-mudahan we sagala rupi anu ditakdirkeun ku Allah urang sadayana keunaan ka urang cing jadi ganjaran anu ageung. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu biasa ngadudukeun gerang sarana minyak ka dina punten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.